waktu ini secara umum bagi Allah zikir Allah dan singkuri sababaraha waktu cukup lami dalam aktivitas ini ayah hal secara pribadi bersyukuri akan dipelajari yang berkaitan dengan amanat sesuai yang itu walaupun memang hasilnya subhanallah rada hese tafakur bikin menangkan kesimpulan, bikin menangkan pedoman anu bisa diyakini itu menjadi pegangan. Sigana mudah-mudahan ucapan hari ieu urang bisa ditambihan pemahaman, ditambahan keyakinan, ditingkatkan keimanan, keislaman. Sehingga urang layak disebut hamba Allah, layak menang jalan Allah Subhanahu wa taala. Tamina anu mudah-mudahan kurang kada diharapkan salah sawios bentuk anu insyaallah termasuk dijanjikan ku Allah Subhanahu wa taala. Inung bapak urang anu pernah nepikeun ngajarkeun tentang hak kewajiban urang anu ditakdirkeun diciptakeun semata-mata pikeun jadi hamba Allah. Pernah dibijaksana korbankeun waktu jeung tenaga, termasuk mungkin pemikiran anu robani. Ibu bapak korot pernah kekeringan lantaran menjadi budak, nah saya bisa ngaji. Maka ku ayana kurang dilanjutkan ieu sebut wae berusaha menyempurnakan dina kekurangan sing jadi syafaat ka indung orang sarea. Amin. Lantaran tempat jariah anu paling istimewa nu diisyaratkeun ku Nabi nyafaatan indung bapak teh ketika si anak tersebut soleh hasil didikan pribadinya kemudian kurang menjadi anak ditempatkan. Mudah-mudahan ada yang dari persihan mati alam kuburnya dan kenalangan penderitaan. Mari itu pergi kurang ditelusuri kembali. Atau fokus teuing karena objek, tapi untuk kembali memikirkan apa kurang karena subjek. Nah, berarti lamun dina segi ieu mah kurang sebagai pelaku.
sebagai pelaku seperti disebut subjek. Lamun sebut ya objek, bisa objek objeknya bentuk pegawaianana, bisa wae objek teh siapa yang diharapkan menerima dari pegawaian tersebut. Nah, kurang teh kurang merhatikan ka urang anu jadi pelaku. Nah, ayat 2 dua bagian begitu banyak, kurang bisa simpul nilai cerita termasa. Kahiji namun secara lahiriah prinsip nanti benar atau salah itu jarang diperhatikan. Kedua, ikhlas atau henteu. Namun nu disebut benar atau salah berarti berdasarkan ukuran ilmu pemahaman tentang pegawaian tersebut. Sebut dengan contohnya salat, yang pegawaianana bentuk ucapan, bentuk praktek. Kemudian namun tentang ikhlas itu berarti urusan hati. Jadi anu kurang sararea rumah sakit antara pati jadi perhitungan dina segala aktivitas. Jadi simpul ke rumah sakit salain loba perkara anu perlu dipikiran. Tapi kelengkapan can bisa ngajawab. Bagaimana simpul ke benar masalah. Pastawan itu bahwa ulama hanya berharap cek bahasa ulang hayang urang teh tidak ada jalan lain cek di urang jelema mudah-mudahan dimaklumi. Kalau kata-kata dimaklum teh perkara goreng patut ya, walaupun kalimat maklum teh asli nama perkara halus, tapi dipakai laku urang mah biasanya terhadap perkara goreng. Siapa maklum berarti siapa goreng. Singkat singa maklum kalau teh berarti siapa goreng. Tapi goreng tersebut karena masuk tadi maklum berarti diharapkan ada kebijaksanaan. Kau dihukum walaupun goreng kau dimaklum. Ya masih diberi hanya itu. Mudah-mudahan bisa lebih meningkat. Mulai itu hamputan simpuri tukar-tukar tanpa selapas ya ada jalan mama itu bisa bebas dengan rasa kecewa, ada bahkan penyakit suudon semua bisa bebas selalu ada. Walaupun orang bisa apa inaba dogoni layuk di minah sebagian tina suudon mata ngajamin wali itu daya jalannya simpel madiwati bisa tadi apa dan simpel tukang-tukang Ustaz kisir kekurangannya bagi itu omat ulah jadi standar ulah jadi standar cek mang ada oke terlalu berat
sarua materi nama eta ini anu beda teh pemahaman jeung cara nerangkeunna mungkin beda. Sebagian batur memakai contoh nanti puyung petani sih boleh memakai contoh nanti puyung sampu walaupun sarua puyung di materi dipakai pikir mencontohkan nanti beda. Jadi kita ambil tadi memanagi maka hal itu salah sahiji terus terang salah sahiji kekurangan setiap individu dalam disebut ajengan moal lepas tina pengaruh perjalanan hidup pribadinya moal lepas tina problem pengalaman anu pernah dihadapi dina dirinya berpengaruh. Mungkin eta ge salah sahiji anu urang kedah maklum. Maka anu disebut kudu dimaklum teh lain sakadar jelema sebut teh ampurahnya bisa salah. Teu bisa nu harus dimaklum teh jelema bodoh unggul. Mungkin ajengan itu lebih dimaklum cek sinuni. Ajengan itu harus lebih dimaklum. Ya. Jadi mungkin omongan kuring anu cek ibu-ibu orang kurang tepat, sehingga mereka merasa tepat. Mungkin gitunya, mudah-mudahan ibu bapak sadayana biasa dewasa ketika menghadapi perbedaan-perbedaan tersebut. Panjang di nambah dia, namanya mudah-mudahan Allah ridho masih ada taufik. Rek nyanak pedoman dina kitab Riyadhus Shalihin ya Riyadhus Shalihin soal memang jadi standar umum cek penulis ya Syekh Zakaria Al-Ansori rahimahullah cukup pedoman namun hayang menjadi jelema takwa memahami kita diri. Tapi ada simpulnya memang itulah betulnya. Iya teh ampuran hasil mereka ngomong karena memang ukuran anjeunna lain sakadar ukuran pribadi disimpulkan dari berbagai komentar mencekuran mah supaya membuktikan bisa memahami ini, insya Allah ayat hidayah taufik orang tersebut bisa jadi takwa. Tapi penulis kitab Sabina Ujin Sulam Bogi, penulis kitab Sabina Imam Nawawi Banten, penulis kitab Sulam masalah hilafnya nu anu di makam keunana di Jakarta luar batang tapi ngaiklaneun bisa paham Sakinah paham Sulam insya Allah bisa jadi jamaah soleh Allah alam. Tapi kembali cek ayeuna oge memahami jadi individuna lain kitabna urangna yang memahami. Rata-rata sakawe kita sok penelitian dina namun secara umum bersifat umum dina segi dakwah cara penyampaian pasti kita panggodangan ngebahas bismillah itu. Tapi lamun dina kurikulum rata-rata bab pertama teh niat. Nah simpelnya waktu nyawat niat kita kenalan niat dan kembali karena tadi teh kurang teh dua perkara bentuk lahiriah pernah dipikirkan bener atau salah.
dina hati harapan di pikiran ikhlas atau henteu. Katanya perkara urang mah lebih condong dua perkara, hasil atau henteu. Umum jadi eta kaduana resep atau henteu. Ya, ieu dominan dina diri urang teh sehari-hari teh hanya berpikir mengikuti resep atau henteu, termasuk ngaji oke. Jadi ya itulah yang harus dimaklum. Sebenarnya Bu, ibu-ibu resep belum tentu benar. Sebuah resep di pohon mengaji berarti mau berpikir salah yang benar resep aja gitu. Mengenai karir resep berarti mau pikiran salah yang benar resep aja. Resep ya anu mah, resep aja anu mah. Ya Bu, ini nggak bisa mah resep. Ting salah, ting bener, ting aktif, ting. Kita anu mendominasi hidup lagi. Kita segala rupa. Jadi kuliah yang mencari jawaban itu sebenarnya. Atau lamun dina hak lain secara umum hasil atau henteu. Ya Bu, ini pertanyaan ya. Anu kurang harus ada di aji diri kurang. Ya segala rupa. Mending ngaji ke anu wah bahwa sukses, bahwa yang berhasil, bahwa yang sukses. Mending ngaji ke anu betul kan. Rabbmu itu lantaran dijanjikan akan hasil dan sukses. Nah, kepikiran benar atau salah, ikhlas atau henteu. Mending kali itu ngaji resep siap anu wah kali itu resep teu pernah kepikir benar atau salah, ikhlas atau henteu. Mudah-mudahan bisa paham. Ya Bu, ya gitu. Ya, segala rupa pokoknya rek bidang digawe, rek bidang naon, mending digawe di anu hasil urang ge sukses. Ting salah, ting bener, ting haram, ting halal. Ini dagang anu bisnis anu banyak orang sukses, tetapi pikiran halal, benar salah. Ya gitu. Jadi berenang ngaji kieu cek Imam Ghazali mah kaji. Innahu tadhkiratun liman kana lahu qalbun. Quran itu, hadis itu, sunnah itu hanya berlaku ke jelema nu bogaeun hate. Jadi nu boga hate mending balik. Eta ge jawabannya. Saya ulang boga hate itu. Kedua, waladina jahadu bina lana liyanahum subulana. Jalma-jalma anu jihad berarti berjuang setiap detik 24 jam hayang tetap cicing dina jalan Allah. Dan Allah lana diyanahum subulana, kami bakal merek hidayah jalan anu bener di pikiran kami lamun jihad. Berarti jihad itu kembali anu tadi salah, benar. Ikhlas. Jadi
aya kesimpulan yakin mun amal urang ikhlas atau amal bener teh perlu jihad. Namun jihad supaya yakin nyaho salah yang bener, berusaha memahami, paham jihad nanti perjuangan berpikir keras supaya hati mana salah mana benar, berarti perlu muter otak. Sebab begitu usahakeun ulah prinsip nomor heula izin. Yang penting mah hadir ngaran utang di mana pahala izin. Wajib abangna lain izin lain. Perlu jihad berpikir otak supaya ngerti salah yang benar. Terus perlu tafakur kerengayawankeun diri urang ikhlas atau henteu, perlu dipikir, perlu tafakur. Nah, ieu anu mudah-mudahan paling jujur, mudah-mudahan paling jujur. Tujuan urang ngaji teh hayangnya paling ikhlas sama berdoa sama. Ya, bangga ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi, eta ya jadi urang teh secara rutinitas mah aktivitas sehari-hari lain sing kuring nyebutkeun teu perlunya bisi salah. Urang geus ngalaksanakeun kan kewajiban. Salat, syahadat, salat, puasa, zakat, harima geus. Haji geus niat mah hayang geus eta. Tapi anu perlu nate bener nu geus dipraktekkeun teu masalah. Ikhlas atau lanjut. Tanda tanya. Lawan Allah Bina Al-Bayyinah ayat 5 jadi catatan. Simpulnya nggak masalah ini kata apa terus tenang. Tadi dia ditulis Al-Bayyinah ayat 5. Lawan Allah Alhamdulillah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu-d-din hunafa. Wa ma umiru teu pernah kami marena. Jadi ieu teh Allah litah Nabi Muhammad kudu ngucapkeun ieu wa ma umiru. Teu pernah urang sarerea diparentah ku Allah. Illa liya'budullah, kecuali parentah teh kabeh oge supaya bentukna ibadah Allah. Berarti ayat kalimat ibadah. Kalimat ibadah. Mukhlisina lahudin. Ayat kalimat mukhlisin jama-jama ikhlas. Nahu din, nahu milik Allah, din agama. Berarti ikhlas tersebut sesuai agama. Unapa teh sok disebutkeun lurus. Beda aya lurus unapa, aya lurus mustaqim kitu. Dina bentuk parentahna teh dimake contoh anu pokok atawa khusus. Wa yuqimuna sholat, wa yuqimus sholat, kahiji perintah salat. Wa yutu zakat, kedua ngalaksanakeun atawa ngalakuin zakat.
wa dzalika dinul qayyim. Salat, zakat. Lamun salat mewakili hablum minallah. Jadi pakai contoh wae ini salat. Sakabeh hablum minallah terangkum tidak salah. Wa yutu zakat, ngaluarkeun zakat berarti hablum minannas. Sakabeh hablum minannas terangkum dina kalimat zakat. Lamun kalimat liya'budu supaya jalma-jalma teh ibadah. Lamun aya kalimat ibadah berarti urang orientasi pelaku nanti. Ya, jadi urang teh tidak diciptakan untuk jadi raja. Tapi diciptakan ku Allah teh keur jadi hamba sahaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dina ayat sejen. Kami teh tepati-pati nyieun jin jeung manusia tapi supaya menghambakan diri. Hiji, secara kepribadian jelema jeung jin, kalimat abid atau ibad, ya. Lamun disebut abid, biasanya status sosial di hadapan jelema atau abid teh disebut hamba sahaya nu goreng di hadapan Allah. Abid lamun hamba sahaya anu alus maka Allah sok nyebut ibad. Wa ibadur rahman, ibad kalimat. Jadi kabeh dijama ya tahij. Namun secara individu masuk disebut abdun. Maka loba jelema ngaran Abdullah, Abdul Rahim, Abdul Rahman, Abdul. Kan dina bahasa Quran lamun Allah nyebut abid artina jelema anu goreng. Lamun disebut ibad artina jelema-jelema anu halus. Jadi hamba sahaya. Sedangkan jiwa jeung kepribadian jelema hartina ibad atau abid teh moal pernah tentrem hirupna sehingga menang jaminan. Jaminan nanti secara umum jelema moal pernah tentrem, moal pernah pede, moal pernah yakin, moal pernah percaya diri sehingga dirina punya pegangan ada seseorang sesuatu yang menjamin.
Saya tidak paham. Ya teteh jiwa jelema. Ya. Tak nu perlu kurang ulah salah teh saha yang menjamin ulah. Itu mereka niatnya kenyaritakeun niat. Saha anu ngajamin ulah. Jadi lamun jelema selalu gelisah, aya saja teunah lahir mulai, karena tidak ada jaminan. Tapi ketika ada jaminan maka jelema teh akan tentrem, kalonlah ada si anu kalon itu disebut nanti. Namun dina bahasa Quran mah maula atau al-wali. Namun wali al-wali lain wali semuanya katanya. Nah asmaul husna disebut al-wali sama cara asmaul husna yang menjamin. Maka ketika ada sesuatu yang memberikan jaminan, sesuatu yang memberikan jaminan, terus orang tersebut merasakan jaminan tersebut, menerima, maka jelema bakal ridho berbuat apa saja demi sang penjamin. Bisa dikatakan walau objektif lah itu adalah tak enak kehambaan, kepribadian jelema anu diciptakeun ku Allah sifatna teh hamba sahaya. Jadi jelema teh moal pastina fitrahna itu. Ya, fitrah. Maka sakabeh jelema rekamana oge pasti neangan penjamin. Tapi kan kalau buat jelema terus langsung secara khusus, bisa secara umum, bisa secara lahiriah, dohiriah aslinya. Dohiriah, tapi orang Sunda sama menyebut lahiriahnya. Asli nama bahasa Arab digunakan dohirna atau batin. Lamun penjamin bersifat dohir biasanya materi, lamun penjamin bersifat batin biasanya spiritual. Ya, nah ini berkaitan dengan dia benar atau salah. Ya, contohnya jaminan anu dohir, anu lahir cik urang mah. Aing boga 1 juta, kalau tenang ada sang penjamin dua. Ini nama pede. Uang tersebut memberikan jaminan, maka orang pun pede. Demi uang apa saja saya lakukan. Benar? Dek salah, dek benar, yang penting. Bisa menolak. Tak ada rahasia. Kajian deui pasti aja minum bapak, jen anak pasti dan penting. Kalau saya terjamin dengan uang, bisa ngelawan. Lebih kan kurang ayeuna lah kuduit kesekalan. Coba pikiran. Betul. Nah, eta teh urang teh jelema hina hampa sahaya tidak berdaya di hadapan uang. Terus hamba sahaya.
Saya tak berarti jelema teh disebutkan jeung Allah liya'budu, jadi hamba saya. Terlepas kalau lain. Kaya pertanyaan. Sehari-hari orang menghambakan diri ke Allah atau ke duit. Tuh. Tanya apa nanya? Loba orang salat, ridho puasa, ridho wiridan naon, hayang duit. Bisa? Sakit itu bisa kebubuh. Turun kemalannya, lain jelema. Terus penjamin spiritual, anu teu katempo ku panoon, teu kadenge ku ceuri, teu karasa, teu bisa disentuh. Biasana anu kitu mah disebutna lamun dina Quran mah dzon. Urang sok ngomong suudzon. Dzon. Bisa teu apa dzon. Mungkin contohnya kieu. Urang teh boga anggapan yen di Cipopo aya di Balakpa. Eta teh don disebutna. Pan buat panon teu pernah kakeyo. Menceri teu pernah kumaha ngobrol. Tapi tiba-tiba yakin ngaliwat itu teu doa sieun don. Begitu teh contohnya. Jadi ulah aneh lamun aya jelema anu rek sebut teh Kristen yeun patulia eta teh gon disebutna. Ya, naon we lah bentuk nama batu ali rek sagala. Penting jelema teh butuh sesuatu yang sanggup memberikan jaminan secara spiritual. Jadi maka jelema selalu mencari. Jadi tadi ke pedalaman, tadi ke primitif pasti nareangan Tuhan. Maka saantero jagat dimanapun jelemana suku bangsa atau non primitif pasti aya nu dianggap Tuhan. Tak cirina yen jelema teh hamba sahaya. Jadi jelas Allah teh nyieun jelema teh karakterna teh jadi hamba sahaya gitu. Butuh perlindungan, butuh pendamping. Tah eta nu disebutkeun didinya tah urang titik meunangkeun hidayah taufik teh gitu. Ya, berarti geus boga. Berarti meureunnan nu dipikirkeun aya saudara lupa supaya orang nyaho nah perbuatan sehari-hari sebagai jelema diciptakeun ku Allah tugasan kieu teh geus bener atawa encan diperlu ya berenang kahiji nyaho diri urangna kaduha nyaho bentuk pagaweana katilu saha nu disebut maula atau penjamin tersebut, penjamin saha. Nah, eta pikeun nganyahokeun tauhid teu ikhlas itu. Ya, jadi kesimpulan pertama, ulah mung urang hirup susah. Naon sababna? Susah teh diciptakeun supaya cara bentukna jelema teh susah, jadi butuh penjamin gitu. Jadi
urang teh hamba sahaya, hamba sahaya teh selalu butuh penjamin. Lamun jelema teu susah mah moal selain jelema. Jadi jelema mah kudu susah lantaran memang diciptakeun untuk susah. Untuk jadi hamba sahaya. Untuk penjamin. Insya Allah jelas satunya umurnya. Mudah-mudahan. Jadi urang teh kudu nyaho bahwa urang teh abdi dina gorengna ibad namun secara pribadi masing-masing mah disebutna Abdullah mun ka Allah. Papan aya na riwayat ge Abu Jahal disebut Abdul Uzza. Abdul tapi aya ke awewe sok disebut Amatun. Amat ke awewe. Bilang baru amat, memang amat aya lah. Ya sebenarnya sampai gitu. Jadi urang teh diciptakeun sebagai hamba. Moal pernah bisa tantrem, moal pernah bisa yakin hidupna, moal pernah. Kecuali harus ada sang penjamin. Maka otomatis setiap jelema akan mencari penjamin. Mun menang bimbingan di Allah, maka pasti jadi kieu hakikat. Sabenerna lain urang cek ahli tauhid. Kira itu sih, untuk dia bingung urang kenapa. Saya salah. Urang mah sok disebut mencari Tuhan. Kawin itu memang dina pedoman bimbingan pepatah torehan bahkan rata-rata ulama sok jaritakeun tentang cerita Nabi Ibrahim mencari Tuhan. Nah gitu. Ayatnya salah ke ternyata sampai kerja salah benar. Lantang ayat keterangan saya. Nah diskusi tadi. Nah hadis disebutkan lamun Al-Qur'an ma yahdillah bahwa muhtadi. Sabenerna mah disebutkan ma yahdillah jama anu diberi hidayah ku Allah. Sabenerna mah lain jelema yang mencari Tuhan, tapi Allah datang sendiri memperkenalkan diri ka eta jelema. Ya nah hadis kieu kuntu kanzan mahfian fatah babtu an urawabi fakolatu kholqan fabiya arufuni. Saula Allah kita kuring teh uang wawu kakuring teh uang nyahoreun sebut gue saya ini sesuatu yang tersembunyi itu menjadi kira-kiranya ada sabar mah pernah aya bahasa tepat ieu mah cara arangkeun seolah-olah Allah teh mungkin kuring teh ada kuring teh ada tapi sesuatu yang tersembunyi da kuring teh hayang memperkenalkan diri. Pahala tuh kalau maka banyak yang masuk. Urang pengertian urang berarti kalau makhluk seharusnya Allah kan benar. Coba lama dua makhluk, berkali yang Allah. Allah kan bukan kahayang. Terserah Allah bebas. Kuring bukan kahayang. Hayang memperkenalkan diri, yen kuring teh Allah, yen kuring teh pangeran. Pokoknya Tuhan kajiannya makhluk. Setelah tercipta, Fabia harus kuring sorangan yang memperkenalkan diri ke setiap makhluk. Berarti bukan saya mencari Tuhan, tapi Allah memperkenalkan diri ke diri kita.
Jadi urang mau pernah nyaho. Jadi urang berpikir saya berhasil, Allah yang memberi. Itunya. Jadi urang teh hamba sahaya, makhluk yang doib tidak berdaya apa-apa, perlu dukungan, perlu jaminan. Diseringkes we ku Nabi di pepatahan cara mengetahui ringkes bisa. Urang sadecapkeun la haula wala quwata illa billah. Teu daya teu upaya cek. Urang ada apa-apanya. Jadi perlu support, perlu dukungan lahiriah, perlu dukungan batiniah. Nah, eta disebut nanti abid atau ibad atau abdu. Disebut di Al-Quran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A'budu itu bentuk pagaweanana. A'budu. Urang sok ngomong, urang mah atas nama orang banyak ngomong nanti. Iyyaka na'budu. Lamun bentuk pagawean disebut a'budu atau na'budu, tapi si pelaku pekerjaan disebut abid, subjek. Abid, si pelaku. Alif, ain, alif, ba, dal, atau ain, ba, ya, dal, atau ain, ba, alif, dal. Bisa kabayan? Nah, itu subjek. Lamun kata sifat status disebut abdun. Saya hanya hamba Allah, berarti status saya abdun. Tak pulang teh sampai kapanpun abid, abdun namun secara pribadi supaya pulang nyaho yang pulang teh seorang hamba. Butuh disebutnya maula, pelindung, penjamin, pendukung, ya pemodal dan segala macam. Sebenarnya kira mengak rek ibu-ibu, rek bapak-bapak, hirup ulang teh statusnya teh abid. Mau tidak mau harus jadi pelayan, melayani, bahkan kepentingan kurang pun terpaksa harus melayani dulu kepentingan orang lain. Silakan, mau tanyakan kamu deh. Sabarna kepentingan kurang, namun butuh duit terpaksa kudu digawe heula ka batur melayani kepentingan orang lain. Hamba saya. Nah, deksa laki harus melayani kebutuhan suami, pamajikan melayani, kakak menang kamenang. Tak eta teh abid ngaranna. Mau bisa hidup perlu ala orang yang di atas. Pengertian. Oh, mana sakit berbeda. Subjek dan objek dicontohkanlahnya seperti kita sebagai orang tua katakanlah subjek, objek anak-anak yang kita didik atau anak-anak yang kita kasih lingkungan rumah lah. Merasa salah dan benar atau ikhlas tidak ikhlasnya, kita kan berpengetahuan kurang, materi kurang juga,
introspeksi diri lah, tapi kita berharap objek kita atau anak-anak kita lebih dari kita. Nah, apakah itu tidak menghayal atau muluk-muluk halu lah istilahnya barudak ayeuna mah. Jadi tenang maneh ayah kita, tapi ngadidik atau berharap anak kita lebih lah dari kita materinya atau mungkin pendidikannya atau mungkin segalana gitu. Terlepas dari salah dan benar atau ikhlas tidak ikhlas cara mendidik mereka. Enggak, dari sini enggak. Kadang kan orang tua mah kieu gimana anu digidekeun teh pengalaman. Ya, nih pengalaman itu kieu lamun kita bakal kieu. Kadang anak tuh teu narima pengalaman baheula, pengalaman teh kesimpulkan. Loba anu teu nyambungna lah gitu. Jadi dia suka ada hubungannya antara orang tua jeung anak teh teu sapaham teh gitu kan. Pengalaman meureunan 70 tahun ke atas, 80 tahun, tahun 80-an lalu, jeung tahun 2000-an. Asal dia mah kita sering memaksakan oke gitu kan. Karena kan peribahasa dan pengalaman adalah guru yang terbaik kadang gitu kan. Kita kan suka meyakini lah bahwa itu benar tadi itu. Anu sanes berapa jawaban? Di sini saja nih jawaban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya berikan tadi dengan illa liya'budu wa mukhlisin sinarabudin kami supaya ibadah kalau mukhlisin dari tadi nama mukhlisina dengan asa senantiasa ya teh ikhlas teh Anak tidak apa. Perkara kurang orang tua ayah anak. Iya, anak-anak oke. Jadi teh kudu beja ya. Sebenarnya subjek itu ada ya. Kurang ya memposisikan diri bedanya, memposisikan diri. Kurang harus bisa paham ketika saya sebagai subjek, harus paham juga ketika saya sebagai objek. Awas. Jadi kan mindsetnya terus terang. Menurut sebagai orang tua, maka pasti akan berkata saya subjek. Tak harus tahu subjek itu. Berarti subjek yang sebenarnya atau bukan. Ya, contoh. Lamun dalam urusan agama tentang pemahaman siapa Allah, tentang siapa kewajiban jelema ka Allah sebut teh hablum minallah, kita bukan subjek. Jadi ya, lamun tentang urusan Allah, tentang hak dan kewenangan kapangeran Allah, sebut teh secara umum hablum minallah. Khusus hablum minallah. Maksud bentuk ibadah tadi contoh ayat zakat, ya, sholat. Lain sholat kumpulnya hablum minallah TKD. Hablum minallah. Gerak kayak apa yang saya sih. Seperti ayat hukum dalam praktek nate hablum minanas. Katakan jinayah. Jinayah teh hukum pidana anu berkaitan hablum minallah. Model maling potong tangan. Sebenarnya hablum minallah eta bukan hablum minanas. Ya. Jadi khusus kurang kabudak dalam sisi agama kategori hablum minallah. Dek hablum minanas
Tapi urusan agama, orang tua bukan subjek yang sebenarnya, tapi Allah subjek yang sebenarnya. Mereka yang gerak salah hanya menyampaikan yang merintah itu Allah. Jadi tidak ada kewenangan orang untuk membenci anak yang merintah Allah. Bukan subjek asli. Kenapa harus benci? Benar kan? Namun urusan anak, meminta Allah, menyian Allah, berdasarkan Allah, ya bagai Allah. Nah, Nabi pun ditegur. Ketika Nabi murung, mungkin sekurang kecewa, dakwah temenan respon. Maka ditegur oleh Allah. Apa tukribunahu hatta yakunu mu'min. Muhammad, mana yang izin ke jelema pedah ke iman? Ya, benar. Tapi orang sok izin, astung tak puasa kita, sebab tak salah. Benar kan? Tahdinya kajawab langsung mangkur oke. Mangkur minta budak, ngajar budak. Lalu masih kena kijin ke budak direct can ikhlas. Orang seperti itu kan. Nabi ketika dakwah di Safa Marwah kurang lebih kieu. Urang teh geus dibaheula wau, urang teh geus kenal maneh, sabarna urang teh teu hayang mematahan maneh, teu hayang ngaganggu barang kabeh. Lamun tidak diperintah ke Allah mah. Nabi secara pribadi Nabi teu hayang urang minta syarat, teu hayang urang nyarekan. Nabi berarti lamun urang paham hayang nitah batur ge salah. Hayang ari dia tukang nitah batur ge salah. Bingung cek sim kuring teh ikhlas. Apakah kuring teh ditah ku Allah? Oh jawab. Nah, lamun urusan sosial antar jelema abul minanas kewenanganana itu aya di urang, bisa jadi urang teh subjek, tapi subjek tersebut teh moal pastina kodok-kodar ketentuan Allah teh aya indikasi. Susah deh ngomong kasih murid ya, susah ngomong indikasi. Mana kudu jadi insinyur anu dipaksa, tapi aya indikasi udah menolak untuk itu. Cek urang mah eueuh bakat, eueuh ketertarikan, tidak mampu dipaksa we kudu jadi insinyur. Ya gagal atuh. Sabab insinyur mah kahayang urang inu bapak lain takdir kodok udah. Jadi terikhlas gitu. Mendikte orang, menjajah orang. Pokoknya aku di tentara, saya juga bapak. Salah. Jelasnya? Ya, maka perlu sudah urutan datanya. Sakitnya cukup. Ewe, menayadi, mudah-mudahan Allah menayadi. Perkawis mukhlisin mungkin diulang ayat-ayat istilah bahasa omong-omong ketika jelema balik bisnis kumaha mukhlis teh kurang berugi. Untung berugi mukhlis eta mah bahasa Sunda. Di dieu kalimat mukhlisina lahu din, lahu milik Allah, din itu kurang. Mukhlis itu pegawaian urang, ya, mukhlis
harus jadi jelema ikhlas, berarti tentang pekerjaan ikhlas. Lu jadi ukur nanti din diukur tak pegawai orang teh kudin tersebut. Jadi ulah ditambahan dikurangan ku orang pribadi. Kakak ikhlas nulis contohnya kieu. Ya, kudu nggak bingung. Lamun dina hiji produk naonnya dokter segala macam. Ya Xiaomi ya, produk kan, ada standar Xiaomi. Eta make, ulah make Samsung, ulah dicampur-campur spare part lain. Berarti ini mukhlis Xiaomi, tidak ada campuran. Ya, berarti pegawai orang saya mau semuanya dari agama, dekat campuran ku lain-lain. Sebut mukhlis. Cek mangleden kesik buku tercampur duit. Beli batu jadi mukhlis teh tidak ada campuran lain-lain. Itu kurang lebih. Berarti kita nyahokeun kuring ikhlas jeung teu teh kan kudu tahu agama meureunna. Agama nu ukurna. Wading pegawai orang teh aya anu lain agama. Aya unsur-unsur anu lain tina agama. Sementara orang agama kita paham. Cek bisa ngomong ikhlas kumaha. Cek sih kuring itu bisa ngajawab. Hanya berharap mudah-mudahan dimaafkan. Ya. Jadi kalau tahun maklumnya terus buat bohong. Ada. Udah. Kadang gimana aku rasa puas dan jawabannya. Kadang gini orang tua menekan emang dalam segi ibadah gitunya kita itu. Soalnya katakanlah anak-anak kita pesantren jadi pengetahuan agama itu dapat dari luar lingkungan rumah atau lingkungan lembur sorangan gitu kan. Jadi kita merasa bahwa dia tuh kurang gitu. Di sekolah kan ayeuna belajar agama sedikit oke waktunya gitu. Jadi merasa kurang. Nah, terus kita tuh karena merasa punya pengalaman ya rada sombong. Jadi ke anak tuh suka takutnya kan mereka emang belum tahu gitu. Jadi kita mau ngasih tahu tadi kumaha deh. Jadi lamun dilawan ke budak teh karena teh ikhlas mulai nanti bisa rasakan. Kita bisa jawab. Iya kan, tadi mungkin kurang menyampaikan ke anak teh tidak murni agama, tapi ada unsur emosi kurang, ada unsur ego kurang, berarti kan terikhlas. Ayah Pada budak hanya menyampaikan mendidik anak supaya lamun urang menyampaikan kan urang mah kieu tadi disebutkeun ku sorangan mengukur diri sendiri nu jadi ukuranna pengalaman urang lain agama nu jadi ukurna jadi agama beda gitu. Kan urang mengukur pengalaman hari pengalaman mah beda zaman, beda waktu, beda tempat, bakal beda suasana dampak positif negatif namun sarua. Jadi ulah pengalaman kurang jadi standar, tapi pengalaman jadi alat penerjemah. Sekali pengalaman tersebut alat penerjemah, bukan ukuran, bukan materi. Materinya tetap agama. Ini diterjemahkan dengan pengalaman ulang. Ya, cara mata kesimpulan tadi ngomong ajengan beda-beda. Karena diilhami dengan anu salah nanti kenapa pengalaman jadi agama? Pengalaman mah hanya alat penerjemah agama tersebut.
Urang salah make, malah pengalaman dijieun agama jadi alat penterjemah, jadi susah. Balik. Ya, kenapa sulit pemahaman agama? Iya mulanya contohnya, anu mungkin gitu bisa jadi fitnah lah. Ya terus terang mereka pasang, tapi itu salah, kenapa itu salah? Diulang, ayat pelajaran kan macam-macam dia terpecah-pecah perjalanan. Ayat tauhid dibagi tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah dan macam-macam. Ayat sifat 20, ayat sifat 18, ayat sampai 88. Terus fikih ada anu. Jadi ribet. Secara teori ulama berjuang mati-matian menciptakan itu untuk mempermudah agama sebenarnya nama. Maka ulama maraneh mah orang umum, orang awam, tongil pusing tentang agama, semua mampu keun saya itu benar, itulah benar. Poin-poin apa dipeganglah. Maka ayat istilah taklid, ikuti saja itu tokoh yang diyakini. Mereka bertanggung jawab. Tapi urang malah eta teh jadi alat untuk mempersulit agama. Kaurang nanti. Baheula di zaman Nabi ya sifat 20 da zaman Nabi ieu lagu Quran anu eueuh di zaman Nabi. Setelah Nabi wafat, sahabat wafat, muncul ulama-ulama yang berjihad lantaran situasi kondisi menuntut. Di antara paling pertama Al-Sohor, Imam Hanafi dan macam-macam. Imam ayat tentang tauhid al-Maturidi, Imam Hasan Basri melahirkan kriteria kaidah definisi macam-macam. Dan ulang liur. Akhirnya sebagian jelema fanatik pendapat ini, paham pendapat ini, maksa batu urusan wajib urang. Nah, eta berarti lain menyampaikan agama, menyampaikan kahayang urang. Jelas, beri baik terserah kali oke. Bener lah, pek mau kumaha, pek baik di beja-beja. Ketika NU ceramah menyampaikan kahayang NU oleh kahayang agama. Dipaksa pakai kaos sejo dan segala macam-macam. Tidak ada. Jadi sudah pure kawan. Urang secara itu menyampaikan kahayang urang ke anak, lain kahayang Allah. Kan gitu jadi ego. Ibunya orang kan tersinggung, jadi ngambek tungtung nate lain terjalin silaturahmi hidung jeung bapak teh, hidung keheur anak gegeremet, karasa kan kunaon gitu. Nabi lain batur minantu pribadi ayeuna setelah masuk Islam murtad. Nabi itu butuh menyarekan doa. Maka putra anak kusum to jangan kusum to hiji dan sampai mana murtad. Haram. Nuturkeun di sini Mahkamah ini. Geus hampir bekah beunang kakara topat diterima lagi. Teu pernah Nabi hiji anu kawinan itu. Kenapa? Lantaran haram. Ketika jelema beda agama otomatis pencarian terputus. Jadi urang teh sekali-kali teh nyaeta tadi teh memikirkan salah jadi bener, tapi hasil jadi terhasil, resep jadi resep. Ya kan? Contohnya budak terhasil diejek. Juara tadi mah teh siga mana itu.
ya kan gitu gua. Tapi terpikirkan salah jeung bener na budak. Yang beda sudut salah bener teh lain betul. Panjang lah. Sesuai bahasa. Terus ayat ini gitu. Warga sadayana apun teh sekali deui mungkin bersimpul kesukuran mungkin ya aku bisa salah deh. Ulah nyebutnya cek bang ade oke. Jaminan bener. Tapi pahami dengan sendiri, mudah-mudahan Allah merek hidayah. Jadi perlu dipikirkan, sing yakin walladzina jahadu bina lanahdiyanahum subulana. Menjelma berjihad hayang berusaha hayang bener, sing Allah kami baris ngabimbing hidayah. Mudah-mudahan hidup urang mudah-mudahan resep jeung resep ulah ukuran hasil jeung hasil kudu ukur nanti benar atau salah. Kamu mau tadi dulu nama ikhlas jeung ikhlas maka insyaallah dua tersebut resep jeung resep hasil jeung hasil eta mah lebih mungkin kana tapi lamun jelema geus prinsip saya mah lain soal hasil soal resep tapi bener atau salah. Insyaallah mudah-mudahan insyaallah lebih cenderung ke sini. Kamu lamun berpikir mas ikhlas atau hantu? Adituna Allah ridho atau hantu? Itulah yang terbaik. Sakitulah mudah-mudahan kurang biasa berkelanjutan amalkeun ya amal insyaallah amal urang sing halus sing diterima ku Allah jeung bisa berkelanjutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita cuma senang